billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qila lahum aminu bima anzalallahu qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ah wa huwal haqqu musaddiqan lima ma'hum qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin. Wa idza qila lan tatkala den ucapaken lahum kedua Yahudi Bani Israil apalapan aminu pada iman sira kabeh bima kawan barang anzala kami nurunkan Allah sapa Allah Al-Qur'an padahal nama jadi baik ya Al-Qur'ani nyatane Al-Qur'an jadi bayan kena mak wa wali kana Al-Qur'an qalu maka pada ngucap ya Yahudi Bani Israil ngucap-ngucap lapan nu'minu bima unzila alaina nu'minu iman kita bima kawan barang unzila kami sedang kena sima alaina ingat sekita ayat Taurat tegese kitab Taurat ayat Taurat tegese kitab Taurat Allah Ta'ala nanti kayak Allah Ta'ala maha suci Allah saking pada makhluk ing ayat wa yakfuruna bima wara'ah wa yakfuruna hal pada kufur ya Yahudi Bani Israil al waulil hali utai waune iku karena pedah hal ingkah jadi hal pada kufur ya Yahudi Bani Israil bima kawan barang wara'ah kang tetap inam saburining wara'ah kang tetap inam saburining siwa mawak ma'za ma'uzilat deh bima kan barang wara'ahu kang tetap inam saburining ma'uzilat siwahu tegese seliane ma'uzilat au ba'dahu atawa inam sausene ma wara'ahu minal Qur'ani saking Al-Qur'an wa huwa la utawi ya ma wara'ahu al-haqqu iku hak halun yaitu di hal jadi hal utawi ya ma wara'ahu al-haqqu iku hak musaddiqan hale kang ngabeneraken halun yaitu di hal saniyatun kang kapindo muakkidatun kang ngukuhaken lima kena barang ma'hum kang tetap sertane Yahudi Bani Israil kul ucap sira Muhammad lahum kedua Yahudi Bani Israil falima taqtuluna ucap-ucap ilapan falima maka karena apa taqtuluna pada matain sira kabeh ayat fatal tu tegese matain sira kabeh anbiya Allahi ing pirang-pirang nabi Allah min qablu saking sadurunge nuzulil Quran qabla mah wajib hidopat ketika modok ini nanti ayat lanjut masih diniatan keneh mabli kena doma asal min qabli nuzulil Quran dibuang udah pilihna jadi min qablu saking sadurunge nuzulil Quran in kuntum lamun ana sira kabeh mukminina iku pada iman kabeh di Taurat ikang kitab Taurat wa qad nahaitum lan teman-teman nyegah wa qad nahaitum lan teman-teman wa qad nuhitum lan teman-teman den cegah sira kabeh bil madi wa qad nuhitum lan teman-teman den cegah sira kabeh fiha ing dalam Taurat an qatlihim saking matainine anbiya wal kitabul tobe lil maujudina kedua ikut tetap kedua kang anak kabeh fiz zamani nabina ing dalam mangsa nabi kita bima kawan barang fa'ala kang geus migawe abauhum sapa pirang-pirang bapak moyange maujudina liridhahum karena ridone maujudina bihi kalawan ma fa'ala abauhum
walaqad ja'akum wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qila lahum aminu bima anzalallahu qalu nu'minu bima unzila alaina. Asbabun nuzul menurut mufassirin biriwayah, dalam rangka dakwah Islamiyah, Kanjeng Rasul di negeri Madinah ngajak, menyeru ke orang-orang Yahudi Bani Israel supaya benar-benar percaya terhadap kitab suci Allah anu jumlahna 104 teh. Kumaha tanggapan orang-orang Yahudi Bani Israel? Ternyata golongan Yahudi Bani Israel menyatakan bahwa kepercayaan dirina ieu hanyalah pikeun kitab Taurat anu diturunkeun ke Nabi Musa alaihissalam. Adapun ulaina teu mengakui mainan. Maka pikeun menanggulangi hal ieu Allah nurunkeun ayat ieu lah. Gara-gara kitu, ketika Rasulullah ke Madinah, dakwah Islamiyah didinya menyeru, mengajak ke orang-orang Bani Israel supaya iman, percaya terhadap kitab-kitab Allah anu jumlahnya 104. Tapi gitu pernyataan main nama orang-orang Yahudi itu ya, kami mah hanya percaya karena kitab Taurat doang. Anu saja mahmud. Kata Allah, wa idza qila lahum, ketika dikatakan lahum ke orang-orang Yahudi Bani Israel, dikatakan kieu aminu bima anzalallah. Hei orang-orang Yahudi Bani Israel anu aya di Madinah, Kanjeng Rasul di nyapan di Madinah. Hei orang-orang Bani Israel, geura aliman percaya bima anzalallah kana sesuatu anu diturunkeun ku Allah, naon? Al-Qur'an wa ghairihi jeung sanesna. Model mana? Injil, Jabur, suhuf Nabi Ibrahim, lobapan kitab anu diturunkeun ku Allah kamu bumi ieu sampaikan mencapai 104. Eta cek Allah gitu. Ketika dikatakan ke orang-orang Bani Israel, hei Bani Israel, geura aliman percaya karena Al-Qur'an anu ku Allah diturunkeun, karena kitab Injil, karena kitab Jabur anu Allah diturunkeun. Kumaha jawabanna? Qalu eta orang-orang Bani Israel nyariosna kieu ngajawabna kieu. Nu'minu bima unzila alaina. Kami mah iman ge, percaya ge kana kitab anu diturunkeun ka kami, yakni kitab Taurat. Adapun kitab nu sajeuna teu kami mampu. Hayang kitab Taurat bae. Qala ta'ala, Allah kieu wa yakfurun bima wara'ahu. Eta orang-orang Bani Israel kufur, ingkar, teu mengakui keadaan eta, teu mengakui bima wara'ah kana kitab-kitab anu aya saburinana Taurat. Nah, saburin Taurat atau seueur seperti suhuf Nabi Ibrahim, suhuf Nabi Nulaina, eta teu percayaan. Au ba'dahu atawa kana setelahna. Minal Qur'ani model Al-Qur'an teu percayaan meh nama hayang kana Taurat bae. Wa huwal haqu, sedengkeun eta kitab-kitab anu aya sebelumna, anu setelahna, al-haqu eta benar. Keadaan eta benar, situasi eta benar-benar hak di Allah Subhanahu wa taala. Musaddiqan lima ma'hum. Bari ngabenerkeun lima ma'hum kana kitab anu aya di maranehanana. Tegasna kitab Taurat disempurnakan deui kitab Al-Qur'an. Maka cek Allah kul bejakeun Muhammad lahum ka orang-orang Yahudi Bani Israil, orang-orang Yahudi anu di Madinah tah bejakeun. Falima taqtuluna anbiya Allah. Geus lamun tah memang mana ngomongna kitu jawabanna. Kami mah teu percaya kana sajen mah, kami mah kana kitab Taurat bae anu diturunkeun ka Nabi Musa. Pada eta mah diturunkeun kana kami, kana leluhur-leluhur kami. Geus kitu eta bae. Adapun aya Al-Qur'an, wah kami mulai. Ya, bejakeun cek Allah Muhammad ka orang-orang Bani Israil ngomong kitu tah.
Falima taqtuluna anbiya Allah. Kunaon teu dalari ya mararayahan nabi-nabi Allah. Min qablu sampai meh turun Al-Qur'an. Kan seueur eta anu dipoean ku Yahudi mah. Nabi anu diutus ku Allah di parayahana. Sampai ketika seharina sampai mencapai 10. Ya, sehari eta mahna mayahan Nabi sebanyak 70 orang. Ya, orang-orang Bani Israel. Nabi Yahya dipencil, dipegal, Nabi Zakaria diragaji, parayahana. Mata dibandingkan ku Allah. Bedakan Muhammad lamun memang mana kekeh paduhnya kalau karena kitab Taurat baik kalau saja mata percaya. Kunaon tuh kitu baheula maranehana maehan nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala. In kuntum mukminin, lamun memang dari benar-benar percaya iman terhadap kitab Taurat, terhadap isi kandung kitab Taurat. Fatwaqad nahaitu biha an qatlihim. Kan sungguh dari dia orang-orang Yahudi geus dicarek, dicegah biha di dalam kitab Taurat an qatlihim mitah ulah maehan para nabi. Oh, kau percaya karena kitab Taurat tua, tapi kok bukti para nabi diparayahan sebelum lanjut, yakni nenek moyang mainna. Wal kitabu tuh lil maujudina fi zaman nabina. Ari kitabna kata-kata itu ya. Bahasana pan ingkung tuh lamun dararia eta adalah karena orang-orang Yahudi anu aya di zaman kanjeng Nabi urang. Yakni orang Yahudi di Madinah teh anu panggil jeung kanjeng Rasul. Ari zaman Nabi Musa pan lumah ditu nenek moyangna. Jadi hitopna maka jalma eta kan aya di dinya di hadapan kanjeng Nabi. Bima pa'ala ba'uhum. Ya. Bima pa'ala nyaritakeun nama tentang pekerjaan anu dilaksanakeun ku bapak moyangna. Panggil bisa kitu. Kalau dihitopkeun nama kana Yahudi nu eta anu boga urusan nama pan kitu anu baheula maehan para nabina. Liridahum pan eta Yahudi nu kuari anu di zaman Rasul. Eta seneng ridho terhadap bapak moyangna bihi kana kelakuan anu durjana teh ya ngabunuhan para nabi. Lamun setuju berarti kan atuh geus dihitungkeun ka dinya bae. Pan si dalali ya marayahan para nabi. Padahal nama di dalam kitab Taurat carek bener-bener bahwa teu beunang mayahan para nabi. Ari pas dititah iman mah kana kitab-kitab Allah bukan menakal Taurat bae. Ari kitab Taurat sendiri kumaha isi kandungna teu dilaksanakeun. Justru kalah melanggar terhadap kitab Taurat. Maka ia dijadikan dalil ke para ulama bahwa lamun urang manggih keterangan aya ikhtilaf aya perbedaan dina kitab ieu mah kieu na kitab ieu mah lain deui keteranganna eta urang ulah sampaikeun teu mengakui kana salah satuna eta dihukuman haram ku para ulama. Naon sebabna? Karena eta adalah tradisi orang-orang Yahudi. Eta adalah adat kebiasaan orang-orang Yahudi. Jadi hanya percaya karena satu kitab doang lain mah. Adapun lainnya tak percaya. Maka ketika orang kayak gitu, misalkan aya masalah buruknya kan sok loba ikhtilaf. Nah kitab ieu mah ieu, nah kitab itu mah kitu. Padahal kabeh ieu menang ulama, kabeh ieu berdasarkan aya dalilna. Eta ku urang ulah ieu, aya mana kitab ieu bae nu kitu mah deudeuh mau dipake ku kami. Haram eta hukumna. Haram. Ngan dina masalah urang tetep hukumah udah dipilih mana terbaik. Jadi tetap cek orang dia pendapat dia menang ulama, oke, aya dalilna. Ya gitu atau ulama keneh pasti berdasarkan dalil aya Al-Qur'an dan hadisna. Dan ketika dipakai maka urang atau rek difatwakeun, itu lah pilih yang terbaik. Pilih anu paling maslahat. Pikeun diamalkeun ku diri sendiri maupun pikeun difatwakeun ka batur. Mata dina kitab Asbah wa Nadhir teh laisa limuftin wa amilin fi mas'alatil latil wajhain ayaquda ala ahadihima bal yabhasa an arjahihi binahwi ta'akhurihi bin asbah. Eta cara orang menghadapi beberapa pendapat ulama anu berbeda. Jadi walaysa limuftin teu beunang ka seorang anu sok fatwa, anu sok nyampekeun hukum ka batur, fatwa eta ngaranna. Au aminin atau anu langsung rek ngamalkeun lah, aya rek ngamalkeun ieu ya, tapi anu pendapat ieu mana nya. Nah, awas. Eta teu beunang aya kuda ala ahadihima. Teu beunang nyokot kana salah satuna. Min guri ta'amulin pihi. Tanpa dipikir-pikir deui, tanpa diseleksi deui. Lah neuk leuwih beuh, dengan bebasna. Ulah teu beunang. Fatwa nek ngamalkeun teu beunang bebas-bebasan ngambil kana salah satuna
tanpa berpikir deui. Laju kumaha ge? Bal ya bahasa an arjahihi, akan tetapi kudu dibahas, kudu diseleksi secara intensif. Mana anu paling utama, mana anu paling unggul, mana anu paling utama. Kumaha carana? Binahwi ta'akhurihi, model mana ya anu paling mutaakhir? Mana anu paling anu mutaqaddim, mana anu mutaakhir? Lamun kau Imam Syafi'i mana anu jadid, mana anu qadim. Itu teu beunang. Maka ketika aya dua masalah di kaidahan, idza ta'arada nutqani in amkana jam'u jumi'a wa illa fala. Lamun bertolak belakang, lamun kontroversi dua pendapat, ya, cek ieu mah kieu, cek ieu mah lain deui kieu. Cek urang mana yang bingung? Ulah bingung-bingung. Lamun bisa dijamu, ditampung dua dalil. Eta jamu bagus dijamu. Jadi ieu pake. Ya, doang mana dijamu? Cek anu ulama nu hiji mah, da atuh ulah ngadohoran. Teman tadi jangan ulah ngadohoran geus Jumat mah, jeung geus dohor poe Jumat mah aya geus Jumat. Geus ulah ngadohoran. Cek nu hiji mah ieu ngadohoran bae. Lantaran cek kaul ieu mah Jumat urang can endah, cek kaul jadi mahal rese. Cek ulah mana ieu nya mending ulah ngadohoran teu ngadohoran. Mending dijamu tah bisa dijamu. Jadi geus dohor ulah. Geus Jumat kan dohor. Dijamu eta ngaranna. Jadi karena al-jam'u baina dalilain aula min ahadihima. Menampung dua dalil eta lebih baik daripada salah satuna. Sebaik orang tampung yang ngadohornya salat Jumat dan ngadohoran. Salat Jumat urang ikuti karena pendapat anu ngasahkeun, salat Zuhur nyadangan bisi cek pendapat anu teu ngasahkeun urang teh enak Jumat mah. Eta mah hanya nyadangan doang. Lain urang ragu kana salat Jumat mah. Entah kudu kitu. Namun teu bisa dijamu. Eta mah atuh pala ulah. Ngan lamun teu bisa dijamu, pilih yang terbaik. Mana anu mutaakhirin, mana anu mutaqaddimin. Carana kumaha aya kaidahna. Cek kaidahna idza ta'arada qaulul mutaqaddimin wa qaulul mutaakhirin fa qaulul mutaakhirin muqaddamun. Bila mana kontroversi, bila mana kontradiktif antara qaul mutaakhirin, ulama anu pandeuri jeung ulama tihula, eta anu dikedepankan, anu diprioritaskan adalah ulama mutaakhirin. Nah sebabna li anna qaulul mutaakhirin yufassiru qaulal mutaqaddimin. Karena ulama-ulama anu mutaakhirin eta mampu menafsirkan karena pendapat-pendapat ulama mutaqaddimin. Mentak anu mutaakhirin kurang dicopot. Jadi itu sembarangan eta. Lamun aya pendapat teh ulah pakeukeuh pasti aya solusina. Jadi ieu mah keukeuh nu ieu mah keukeuh nu ieu teu bisa. Atau urang kitu bebas-bebasan lah nu ieu bae. Kalau mah ieu bae teu bisa. Kudu milih anu paling utama. Lamun kaulna kaul Imam Syafi'i kan Imam Syafi'i bukan dua kaulnya, aya kaul qadim, aya kaul jadi kaul qadim ayana setelah pindah ke Mesir, sebelum pindah ke Mesir, lamun kaul jadi setelah pindah ke Mesir. Eta pendapat-pendapat terdahulu direvisi, diubah deui. Ngan anu terdahulu teu dihapus, diayakeun bae. Ngan dikaidahan ku Imam Syafi'i. Idza ta'arada qaulul qadim wal jadid fal jadid muqaddamun illa fi tis'ata asra mas'alata. Lamun bertolak belakang antara qaul qadim jeung qaul jadid, maka qaul jadidlah anu dipegang. Kecuali di 19 masalah ge. Eta mah qaul qadimnya nu meunang. Aya pengecualian. Atau cek Imam Syafi'i ya, idza ta'arada qaul qadim wal jadid fal qadim laisa madhhabi. Lamun bertolak belakang antara qaul qadim jeung jadid, maka qaul qadim mah lain mazhab pula tadi aku. Oh iya, Imam Syafi'i sendiri. Artinya anu mutaman mah qaul jadi kecuali kita 19 masalah. Urang kadang-kadang gitu. Ya. Tentang ieu teh ada lauk ya. Tentang lauk. Urang sok ngadahar lauk tongkol kan eta ieu. Eta urang mengikuti karena pendapat saja, Pak. Ya maka kadang-kadang orang make tapi terang bahayanya. Eta pan aya dua kaul. Aya pendapat Imam Nawawi ulama mutaakhirin. Eta sesuai jeung marqul mazhab Imam Syafi'i. Dina anak aya. Dina anak masih hiji gitu ya. Masih kena bab eta najis. Halaman 82 kalau salah. Eta aya bahasa kieu. Ngomong ke najis, ya. Jadi wala yajibu ijtinabun najis, teu wajib menghindari najis. Nah, ketika ngomong ke najis, eta dipanjangkeun mana najis contohna? Cek Imam Nawawi karausin wa baulin dina ana.
seperti naon raos tai wa baulin jeung ciki eta contoh najis. Buku ieu mah cenah najisna ge taina atawa cikina teh tina lauk, tina manuk atawa tina simeut sampai digoyahan ku Imam Nawawi. Walau kana min irin wasamakin. Sanajan eta tai jeung ciki teh timbulna teh tina manuk jeung lauk. Wajarodin bahkan tina simeut. Au min makulin lahmuhu atawa tina hewan anu sok didahar dagingna. Model mana? Embe, kebo, sapi eta kan daging sok dahar, otok. Eta tai jeung cikiina dihukumi najis. Cek saya eta, cek mazhab Imam Syafi'i. Seluruh ulama mazhab Imam Syafi'i termasuk Imam Nawawi ulama mutaakhirina anu lahir genep 107 genep. Ra'isul mutaakhirin huwa Nawawi. Gegedugna ulama mutaakhirin itu adalah Imam Nawawi. Eta berpendapat tai lauk, tai simeut, tai manuk, tai kotok, tai embe eta dihukumi najis. Berarti lamun urang manggaral emas dari piceun taina najis. Lamun najis didahar berarti hukumna haram. Pan haram, elat haram eta di antara li najasatihi. Karena najis. Ya. Totongkol tanya benang muluk jeung taina. Eta pan najis. Ngan aya ulama masih kena ma'asir Syafi'nya. Manehna Allah bermadzhab Imam Syafi'i tapi pendapatnya beda. Aya dua. Saha? Imam Abu Sa'id Al-Ustukhri. Ya. Abu Sa'id Al-Ustukhri jeung Imam Rawyani ulama mutaqaddimin eta mah. Imam Ustukhri, ya Ustukhri lahirna tahun 380 genep. Berarti kan termasuk ulama mutaqaddimin eta mah nya. Lamun Imam Nawawi pada genep 107 genep. Ti 500 kabelah dieu eta adalah mutaakhirin. Ti 500 kabelah ditu model eta 394 nya. Imam Ustukhri eta nya Imam Ustukhri ngaranna nama Abu Sa'id Al-Ustukhri. Eta berpendapat bahwa tai jeung ciki hewan anu sok didahar dagingna mah model lauk sok didahar dagingna. Embe, kebo eta dihukumi suci. Termasuk Imam Rawyani, ulama eta keneh eta ge. Muta ya ngaranna ulama termasuk ulama ieu nya. Mutaqaddimin. Tahun 502 wafatna. Eta termasuk ma'asyiros Syafi'iyah keneh. Ngan aya madhab lain yang didukung ku madhab lain tapi nyebrang madhab imah nyata Imam Malik jeung Imam Ahmad bin Hanbal. Pendapatna kumaha innahu ma tahirani bahwa tai jeung ciki anu timbul tina hewan sok didahar dagingna eta suci saduana. Jadi lamun suci mah lamun didahar halal belum tentu. Jangan kami ke suci didahar mah teu halal jamaah. Ada kan orang yang tegilanya, misalkan tai lauk ya, tegila orangnya. Oke, elat haram eta emang lain lil najasah we tapi lil istiqdar. Kadang-kadang dianggap gila, dipaksakan kurang didahar we haram eta. Doang leho kan suci, didahar kurang pigila dan haram. Nah sebenarnya lil istiqdar. Lalu orang nak main mana ya? Lah aing mah cenah ngikuti Imam Abu Sa'id Al-Ustukhri bae, jeung Imam Rawyani, berarti Imam Malik, jeung Imam Ahmad bin Hanbal. Lantaran Imam naon rada cocok dengan hobi kula. Eta teu bisa kitu. Teu bisa kitu. Aing mah Nawawi bae rada rapi. Teu bisa kitu. Akan tetapi tadi teh ya laisa li muftin wa amilin fi mas'alatin tatil wajhain ayakhudha ala ahadihima min ghairi ta'amulin fihi bal yabhasa an adaihi binahwi ta'akhurihi. Teu beunang ka jalma anu fatwa sok nyampekeun hukum ataupun rek ngamal urang yang ngalakukeun sorangan. Eta teu lamun masalah ngabogaan dua wajah, dua pendapat anu beda-beda, eta teu beunang ngambil kana salah satuna tanpa berpikir deui. Tapi kudu dibahas heula, kudu diseleksi urang dengan seksama, mana anu paling utama, mana anu paling unggul. Model mana anu mutaakhirin, mana mutaqaddimin. Urang bandingkeun we kuari. Ya, sama mazhab Imam Syafi'i bae Imam Nawawi ngalawan Imam Ustukhri jeung Imam Rawyani. Imam Nawawi wafatna tahun 670 genep termasuk mutaakhirinnya. Imam Ustukhri lahirna hinan wafatna tahun 384. Imam Rawyani 502. Ngoraan mana antara Imam Nawawi jeung dua ulama tadi? Mutaakhir itu mana? Imam Nawawi.
genep ratus genep pan eta mah lebah dieu makanya kata mah robisul mutaakhirin gegedungna ulah mutaakhirin di saat mulai mah ketika aya ikhtiarot eta tetep eleh kuman mazhab tapi lamun ikhtiarot mah Imam Nawawi jadi utaman bae saking mutaakhirin Imam Nawawi. Nah cek Imam Nawawi tai lauk eta haram karena najis. Ada cek Imam Ustukhri mah suci. Ya, barang dibandingkan kurang ulama Imam Nawawi mutaakhirin, Imam Ustukhri mutaqaddimin. Ya, mutaqaddimin berarti dengan kaidahan kurang. Idza ta'arada qaulul mutaqaddimin wa qaul mutaakhirin fa qaul mutaakhirin muqaddamun. Li'anna qaulal mutaakhirin yufassiru qaulal mutaqaddimin. Bila mana kontroversi sidang pendapat antara dua ulama anu hiji mutaakhirin hiji mutaqaddimin maka ulama mutaakhirin lah anu kurang diutamakan karena ulama mutaakhirin mampu nafsiran karena pendapat ulama mutaqaddimin berarti kesimpulan nama anu mutamad tai lauk eta hukumna najis. Berarti tak kasih boleh najis. Najis. Lamun eta disebutkan Kalau teri lah ya. lamun eta mah keteri aya deui saya ditanya anakna lamun mah saking leutikna gitu nya eta mah dihampura aya elat mana elatna li usritan kiatihi karena sulit ngabersihkeun saking leutikna kan ngomong leutik eta ulah kieu sok aya nu bela diri teh atuh tongkol mah cenah dibandingkeun jeung hiu mah leutik Lo bener kan? Eta mah bela diri eta mah hobi. Lo bener. Sebenarnya mah masalah leutik jeung gede eta sulit teu miceuna. Jadi misalkan tongkol saja dibandingkeun jeung paus kan leutik, tapi babari teu miceun tayeuna. Babari kan? Berarti eta mah can hese. Jadi elat anu mantak meunang lama eta tai lauk. Li usritan jadi karena sulit ngabersihkeun saking leutikna atuh geus bener bungkreung gitu tanya. Ada tahu bisa dipencetankan arahan baik. Ada tahu aku saking loba dapat terinya. Ada hese. Ingat karena kata-kata Mama Yusuf sok ngomong ngabahas ieu yang tentang lauk. Nah, jadi terima teu naon cara tapi hese bicenan laktayna leutik teuing. Ngan ulama teri teh ngadahar. Saking hati-hati na Mama Yusuf mah. Ari abdi mah terima beuki kana. Belum masuk putih kayak jeruan putih teh eta. Lain emang mayu teh puji terus gimana Kaisar tadi bahar tadi yo itu kan harus pakai garis kuning itu orang putihnya tuh bumi di kabelnya beda mengenal karena kalau pahitnya apa bisa kayak pahitnya ya terus oh ngarantai pan anu paranti miceun teh mah dipiceun usus teh ya usus eta kan dikumbah di paling di Bandung goreng usus eta usus mata lamun ngikuti kaum tamas usus mbek teh nya dianyam we kurangnya diuntun tapi teu dibanjur lah ku cai mutlak eta lamun cek anu mutaman banyak eta najis misalkan diangeun lada kurang kabeh kena tadi urang misalkan can sikat gigi di dahar kurang salat atuh sah lantaran salat mau najis lamun cek kalau ieu adapun cek dua ulama tadi tanya Ustukhri jeung Imam Rauyani berikut Imam Malik Imam Ahmad bin Hanbal pokokna mah hewan anu bisa di dahar dagingna be termasuk kuojok be eta nanti apa kan samping kurang pakai salat teu naon. Naon sebabna? Pokokna mah tai anu sok di dahar dagingna mah teu naon. Mantak diuntun ya kurang beujit tanpa dikumbah deui. Sok rasa tai keneh teh. Eta cek pendapatna eta mah emang suci ieu. Aya teu gila mah teu naon. Termasuk emas. Tapi kan tadi teh lamun cekna asbah mah teu beunang gagabah urang.
kebersihan banyak belegan ya bisa. Ya. Mari pada main kita wari keluar. Itu yuling ya, masuk dulu. Wih, cenah eta mah tasawuf amat tai lauk diharapkeun lain tasawuf mah pikir kan deh. Jadi pikir. Tasawuf mah geus urusan hate eta mah, ieu mah masih kana pikir. Kalau langsung di dalam pakai. Itu enggak apa-apa. Kalau nggak kelihatan sulit dipisahkannya. Kalau gampang mah pisahkan. Sayang. Takutnya belum misahkan takutnya. Kita melentai ya bang, nggak melentai. Tawar kata haram. Oh, harap. Nyaman sampai atau nyaman? Sabarma dina ieu mah keterangan seluruh telur eta halal asal ulah nyieun madarat misalkan mengandung racun ulah. Jeung ulah najis nu balado. Misalkan telurna telur anjing sing Anjing telur coba telur bayawak tah, telur cacak, telur naon ieu telur buaya, telur buaya. Eta selagi ditengin madaratna halal seluruh macam-macam telur. Ari nyaluan apa lain telurnya? Ini main nama semacam hilir belatu, jadi kepompong. Jadi eta mah termasuk dengan diikhtilafkeun sih ku para ulama. Jadi anu ngomongkeun halal, anu ngomongkeun haram. Ngan urang cek kaidahna kieu. Idzah talaqal ulama fil ibadah falyaf'al. Wa idzah talaqal ulama fil mat'umah falyatruk. Lamun ulama beda pendapat dina urusan ibadah, gawean bae. Cek ieu teu meunang, cek ieu mah ulah, cek ieu mah gawean ibadah. Geus ibadah ieu gawean bae. Namun beda-beda pendapat doang tadi tak cek hiji mah ngadohoran ulah hiji mah leusteung ngadohoran bae geus ngadohoran bae jadi eta mah ibadah ieu tapi wa idzah talaqal ulama fil mat'umah falyatruk lamun ulama beda-beda pendapat dalam urusan makanan falyatruk tinggalkan nyatu ieu cek geus tinggalkeun bae lamun cek nu haram cek halal geus tinggalkeun dua buut eta diikhtilafkeun anu ngomongkeun haram naon sababna mana ngamaksa dengan taringna haram tapi cek hiji ieu eta mah taring hiasan doang jangan maksa mah teu make taring jadi teu naon eta mah geus kawat atau mengges. amun hati-hatina mah ulah gitu jadi ikhtilafkeun ku ulama duang nyaruan tah diikhtilafkeun eta ge anu ngomongkeun Rugi kana mah paling teh kan. Nyaruan mah tahun mengges teu. Matuna mahal guys. Mubami ya. Tahun mau buat. Nyaruan ya. Oh ya, soal. jadi kaitan jeung ayat tadi bahwa ketika orang arek ngambil keterangan ge eta ulah mengakui salah satu keterangan doang padahal nama kitab ieu menang ulama kitab ieu menang ulama lain mah kitab ieu bae itu mah teu deuk poe mau diakui padahal ulama teh beunang ngan tadi teh ketika orang isbat hukmi mah tetep bae kudu diseleksi mana anu paling terbaik mana anu paling maslahat pikeun digunakeun di lingkungan masyarakat mah kudu anu paling terbaik lamun urang milihna salah satu doang bari saja dimaki-maki urang teu diakui eta mirip-mirip jeung adat kebiasaan orang Yahudi anu ngukur mengakui satu kitab doang padahal kitab lain dia seueur eta ku para ulama diharamkeun kelakuan kitu eta wallahu a'lam bishawab wal habibul lati turja syafa'atu kulli haruri minal awali murtahimi ya rabbi bil mustafa fadlil maqasidana wa fil ya